Hampun nya teu di mana-di mana sare jeung sare. Rek nungguan toko atau rek sare? Yeuh. Yeuh. Teu hudang. Ah, angernya teu hudang. Naon jelema teh? Lainnya ayeuna mah. Lamun popotoan atau naon teh tinggal kieu ya. Cetrek. Atau bikin video kieu. FYP mun bikin ke kontenan teh. Atawa kikieuan atawa naon teh FYP bari kieu FYP. Ah. Ayeuna mah asa meuni konten teh nya. Naon kamu teh? Benta ningali nu kitu mah nya? Naon? Benta ningali nu kitu mah itu tadi di hudang-hudang teu hudang wae. Sare tuh udah capek. Sare. Anger atel ningali anu kitu mah. Bunuh. Panona teh langsung Senge-senge tuh kanu keur sare teh anger. Ah. Udah si eta mah janji leos saya batur can beres ngomong teh. Ah, kadi heula abi teh can beres ngomong teh. Naon kamu teh lieur ah, aya nutur-nutur wae ah. Yang istirahat batur teh cicing ah. Kadi heula kamu teh. Abi teh iya ya rek nitah tingali urut gadang kamu itu. Pabalatak keneh di imah cek abi oge tuh. Sok kamu enak itu mumpung nyalse be toko mah ku abi ditungguan. Enak kamu ka itu beresan. Cewek lah heula ieu. Hayang cicing hayo wae kamu mah rek cicing. Sagala nitahan di material panggiloankeun semen pangminakeun anu. Oh, cicingna. Hayo we nitahan wae di bageuran teh kalah-kalah. Leuwih tutah titah mending kenen tong di bageuran mending dicuekeun kamu mah. Ieur ah. Yeuh. Maruk kamu ge ieu lamun peuting geuningan ngadadak ngabageuran naon daya kahayangna eta teh. Sarua kamu ge siga kitu. Komo kamu ge ka batur, oh, kamu kanu geulis mah. Naonna teh ieu na teh alah ka pamajikan mah biheung, dititah hararese di dieu oge anger luas leos. Kitu lalaki mah kabeh oge sigana teh sarua pikakeuleuun. Ganeng ah cicing rek ka imah enak tah ngobrol jeung galon we kukulutus wae sese kukulutus wae teu batur istirahat ieu teh kamu mah anger haling ah. Tuh kan si eta mah ka itu luas leos, anger da bibirna teh jiga tongeret, teuing jiga bibir awewe gitu. Manya urang teh kudu nitah kesal ke batur atuh.